Bapak aya jarang-jarang teh hayang naon? Aya nenen, aya nenen langsung nenen ece. Susu lagi. Nyusu wae nya. Susu wae nya. Lega, ece hoyong nenen. Ayo. Ece hoyong nenen. Ayo. Pan ece gaduh nenen geus kenyot nu nenen ece. Kudu kitu ce. Begitu salaki datang teh langsung suntangan. Senyuman yang manis berwajah yang ce lemparkeun ka nu jadi salaki eta teh sok jadi ubar capek ce. Muhun atuh. Ulah kieu keur masalaki datang balik gawe capek ningali nu jadi pamajikan anak buuk pajejet pajelit kawas mie super mie. Pipina camehong da geus jangu dina hawu. Panonna teh bareureum da geus diksikan bawang beureum. Cobaning make baju daster-daster teh geus kalinting kancingna teh nyengsol sabelah. Kerahna ngaleh-leh jebeo katingali kutangna geus sambung kolet. Make adrok nyingsat sabelah, make sendal jepit aya baskom. Aduh, aya ember sepak.